Legenda Nyi Roro Kidul. Alkisah hidup Dewi Kandita, putri geulis di Karajaan Sunda Pajajaran. Anjeunna hiji-hijina anak permaisuri. Bapana Raja Munding Wangi resep pisan ka anjeunna. Bapana hoyong anjeunna janten panerus tahta karajaan. Tapi selir Raja Dewi Mutiara timburu. Anjeunna hoyong putrana anu pamegetna anu janten panerus tahta. Anjeunna langsung milari akal nu jahat kanggo nyilakakeun Kandita. Anjeunna berhasil mendakan saurang dukun anu satuju ngabantosan. Dukun ngagunakeun jurus sihir dugi Kandita kaserang ku panyakit kulit. Kandita ayeuna teu geulis kusabab sadayana tubuhna pinuh ku tatu nu mengjijikeun. Dewi Mutiara teras ngajasut raja kanggo ngusir Kandita. Sang raja kahasut kusabab anjeunna sieun panyawat Kandita bakal mawa musibah ka karajaan. Kandita dipiwarang angkat kanggo ninggalkeun karaton sareng karajaan. Kandita mani peurih kana lalakon hirupna. Anjeunna ngumbara mapah 7 dinten 7 wengi dugi nepi di pantai Laut Kidul. Ngaraga wengi sumping anjeunna ngimpen aya anu nyarios kanggo ngeueum di laut isuk-isuk. Tanpa ragu anjeunna terjun ka laut. Eta leres sadayana anu tatu dina ragana ical, malah anjeunna gaduh sihir. Saprak harita anjeunna katelah Nyi Roro Kidul anu ngadalikeun penduduk lemes Laut Kidul.